Ya. Kamu teh dikumahakeun deui kieu teh. Pokoknya mah kamu kudu kerja keras, bayar ieu nu gawe, abdi teu punya uang ya. Matak mendoakeun namun live teh. Tap-tap layar ka pasukan teh. Doakeun kan. Ah, iya. Kanu sok lain kan Ya. sok nyawer kanu ngagip doakeun sing sareng sing Lancar rezeki, amin amin ya robbal alamin. Tah, nu ieu mah sudah we siga kieu bakal Gitu tembus sih. mun kamu gogorowokan. Keur ngarehab heula kamar ieu, encan kamar budak yang direhab. Tah, nu ieu teh jadi bae Nah, cenah iya. wallpaperna, bae lah cek si bapak mah. Heeh. Oke, ditempelan ieu ya. Naon? Nah, tempelan ieu. Kumaha? Ek di variasian deui teh. Variasikeun ka dieu ditempelan. Tah, tuh kan kieu tuh. Kumaha? Ieu ditempelan ieu na GRC deui siga itu. Jadi engke teh siga kitu deui ieu teh. Jiga kieu tah. Mewah Kieu we beungeut pokona teh tuh. mah. Tuh, kieu beungeut teh. Bakal mewah pokona mah. Kita nangkot tipis nanggeusna teh yang TV nangkot di dieu nah. Anu 50 inch nah. Di dieu atuh mun aya Oh, TV TV teh di dieu mah kasur nangkotnya. paling kasih kieu. Heeh. Ari kamu Kudu bersyukur ka kanu mere ieu mere dina live kahibur ku aa teh, doakeun sing geura umroh deui. Amin amin ya robbal alamin. Usahana sing lancar. Lain ieu teh ari kasurna dempek ya. Engke urang Di alus-alus we ala hotel. Ala hotel. Emang ngahalu, ngahalu. Ah. Bae halu atuh. Tong ngahalu ieu, cilaka. Ah.